Pangandika Gusti nyangamkeun dina Mazmur 62 ayat nu kadua sareng nu katilu kieu unggalna dawuhan Gusti. Kaula kudu sabar ngadago dijait ku Allah, ngan kamantenna kaula muntang teh, ngan mantena anu ngaraksa jeung nyalametkeun kaula, mantena benteng kaula, jadi kaula moal bisa eleh. Abi ninggal tina pangandika Gusti ieu kumaha pancegna iman Daud di payuneun Gusti. Di tengah-tengah situasi anjeunna nuju kaayaan horit dina kahirupanana kumargi aya anu di alaman anu henteu sapagodos sareng manahna. Nuju di tengah-tengah diudag-udag ku kasusah. Namun anjeunna gaduh iman anu mantap di payuneun Gusti tagdi nyangamkeun dina pangandika Gusti kumargi gunung batu sareng keselamatan. Ieu tangtosna gunung batu nyaeta benteng keselamatan anjeunna gaduh kakiatan teh mung ti Gusti Yesus Kristus. Abi ninggal dina kahirupan Daud anjeunna muntang ka Gusti sabuleud manahna. Anjeunna nyangamkeun tadi dina ayat anu katilu kumargi Gusti teh mantena anu ngaraksa sareng anu nyalametkeun. Anjeunna ngagaduhan iman anu sae di payuneun Gusti. Anjeunna menyadari pisan anu ngaraksa sareng nu nyalametkeun teh mung di payuneun Gusti nyalira. Di tengah-tengah situasi sapertos kieu anjeunna tetap harap mung ka Gusti. Pon kitu ge para wargi sadaya dina kahirupan urang-urang sadaya upami ayeuna nuju mayunan kasusah kawerit dina kahirupan urang kada sapertos Nabi Daud. Nabi Daud anjeunna nyangamkeun dina ayat nu katilu tadi mantena muntang kasalamatan teh mung aya di Gusti. Janten dina kahirupan urang kada muntang kumargi kasalamatan mung aya di Gusti Yesus Kristus. Gusti Yesus ngaberkahan.